المرسلين اللهم انفعنا وسخرنا مع ذاول الجبال سبحنا واغفر وكنا فاعلين يا حي يا قيوم يا رب العالمين. أكرمني بجولة الحفظ والصرح في الفهم صلى الله عليه وسلم. Makalah saya wal maqalatus sabi'ah, makalah anu katujuh an Dawudan Nabiyyi alaihi salam, eta katampi ti Nabi Daud alaihi salam. Kolanya Rios Nabi Daud uhiya diwahyukeun uhiya parantos diwahyuan bizabur dina zabur ya di wa huwa ari itu zabur teh eta kitabun, kitab unzila alaihi anu diturunkeun alaihi ka Nabi Daud. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha yang ini? Mohon maaf. Kumaha? Oh, di Resalpa. Kapan pula loh lawan PSBB? Nyumput. Ya. Siap ku mainin ya, kayak gua pilih. Siap, siap, siap. Ya, non. Yo. Siap. Busrol ajakkan eta buka bersama. Wahwa ari itu zabur teh kitabun eta kitab unzila anu diturunkeun alaihi ka Nabi Daud. Hakku
kun 'alal 'aqil. Eta pasti 'alal 'aqil ka anu boga akal, ae wajibun 'alaihi, tegasna wajib 'alaihi ka jalma anu boga akal, an la yashtagila illa bisalasin minal khisal. Ari yang henteu katungkul si akil illa bisalasin, kecuali kutilu perkara minal khisal, tegasna perkara-perkara. Tazawudi lima adin kahiji bebekelan lima adin pikeun tempat pangbalikan. Ae li akhiratihi, tegasna pikeun akhiratna itu si akil. Bi ada'il a'malis sholihati, ku jalan ngalaksanakeun pekerjaan-pekerjaan anu hade. Pekerjaan-pekerjaan anu harade. Wa mu'natin lima asyin, jeng anu kadua ngabiayaan. Lima asyin pikeun kahirupan. Ae qiyamin bi amri kifayatihi wa saunihi, tegasna ngalaksanakeun ngagarap kana urusan kacukupanana itu ma'as. Wasaunihi jeung ngajagana itu ma'as. Wa fi ibaratin jeung dina ibarat anu sejena. Contoh-contoh anu sejena.
Terus nanti wa marammatin. Wa marammatin lima asin. Wa marammatin jeng kangenahan nyuprih keenakan kangenahan lima asin pikeun kahirupan bi fathil mim war ra wa tasdidil mim mathahkeun mim jeng ra wa tasdidil mim marommatin ae islahihi kahadeanana gampil lah ieu mah di wahyuan dina di antara kitab Zabur dikemukakeun haqqun 'alal 'aqil an la yastagila illa bi salasin tazawwudi lima adin wa mu'natin lima asin wa marammatin lima asin. Haqqun 'alal 'aqil ay wajibun 'alaihi yen henteu katungkul henteu tersibukkan itu si akil kecuali ku tilu perkara kahiji bebekelan keur naon keur pi akhiratin lima adin bi adail a'malis sholihah dengan melaksanakan berbagai amal salih. Dina azkia kamari diantawisna tahajud sholat tahajud deh dina azkia mah pokoknya mah sholat anu dilaksanakan samemeh sabada sare sanajan sare nangan kursa kerejep jeng te aya bilangan sabahara rokaat deh. Rasulullah menganjurkan walau rokatan sok sanajan sarokaan. Isep karunya sih. Bahkan dianjurkeun teh mangdoakeun ka jalma-jalma mukmin. Astagfirullahaladzim li wali walidayya wali masyayikhina wali ikhwayna wali jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Talamun maca eta urang 20 anak teh tercatat sebagai orang yang diijabah doa. Terus anu maca astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih setiap ba'da sholat maktubah tilu kali itu pahalana badan. Mata henteu salah urang sok maca sok pang istighfarankeun jalma-jalma mukmin. Kan aya dasarna. Aya dasarna. Teu kaelikan dina azkia geura.
dina penjadwalan sapoe sapeuting nu kudu dilaksanakeun tingawitan duha isrok duha dahar kairullah kairullah teh teh hade tapi niatna lain naon-naon sare kailulah teh supaya peuting bisa sholat, bisa ibadah. Kumaha cenah henteu ibadahna teu jadi masalah tetep ari ganjaran mah. Lamun niatna kailulahna arek ibadah peuting. Ari ieu mah beurang molot peuting. Alasan lain ulang lain jam 11 mau ditin di subuhnya dan udang dia asar naon dalilna ari sarena nu puasa mah ibadah tazawudi lima'an beramal dengan amal yang salih, yang baik, dinararaga bekal keur di akhirat. Dengan berbagai amal, ya, dengan berbagai amal. Kemudian yang kedua, muknatin lima asin neangan biaya, pembiayaan. Kudu eta ge wajib. Komo anu geus rumah tangga teh wajib hukumna neangan biaya. Berarti cenah atuh kudu aya setiap penjual kudu aya bati mangga teh sawios-wios. Tapi ulah nepi ka merugikan orang lain. Itu. Ulah merugikan orang lain. Seueurlah tata cara neangan biaya dina bab muamalah dina bab fikih kudu kumaha anu paling pentingna tidak merugikan orang lain tapi tetap anu wajib teh adalah yukimna salbah anu ngankur bisa nanyerkeun tulang tonggong supaya bisa ibadah. Selebihnya dari itu disebutnya dunia. Selebihnya. Ah, sudah orang hayang boga ziyadah, hayang boga tambahan, mangga. Tapi niatna hayang bisa sodakoh kabatur. Ulah ayah memperkaya diri. Maka Rasulullah, Allahumma inni as'alukal huda wattuqa wal afafa wal ghina. Al-gina, gina nafsi. Tuh, atos di tukang itu. Lamun gina, na, gina kabengharanana dunia, belum tentu membawa kebaikan. Tapi lamun gina nafsi, soksana jan roba harta, na, itu akan sangat-sangat beruntung. Tuh. Lain ulah benghar, kudu benghar. Ngan niat, na, hayang merek kabatu. Itu tadi nasabur oge ayam wa muknatin lima asin ae kiamin bi amri kifayatih itu wa saunih. Jadi ngagarap mengerjakan urusan kecukupan kesederhanaan sedangkan sederhana itu relatif si ieu mah sederhana boga motor hiji oge tapi keur ieu mah belum tentu lamun boga hiji teh mobil teh can cukup itu sebab pekerjaanna loba anu ulah teh ngumpul-ngumpul harta jadi muknatinna teh adalah lima asyid. Kemudian anu katilu marammatin lima asin. Jadi urang oge mencari keenakan kelejatan teh itu dituntut iya.
Itu. Ke dasarna gimana dasarna duh nila jabur gitu kira macana ah aya we gitu. Di Nabi Daud gitu kira paling kira Daud kamari ngimpe ngimpen gitu. Bacakeun ayeuna. Uhiya fi zabur haqqun 'alal 'aqil alla yastaghila illa bi salas. Tajawudi lima adin wa mu'natin lima asin wa marammatin lima asin. Itu marammah teh adalah islah kebaikan dina kahirupan. Ujari atu Islam teh ulah katingali pakir ulah kudu gaya Islam teh. Itu kudu gaya lamun aya kemampuan. Geuning cenah Siti Khadijah kapungkur di zaman Rasulullah acukna oge anu wah tos sababaraha tamak. Memang itu keberadaanna waktu harita demikian. Ida sabab seep teh apan hartana dianggo ngabiayaan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu anjeuna Siti Khadijah tidak merasa sakit, tidak merasa hanyakal dengan harta kekayaannya habis demi perjuangan. Aduh, urang mah kakara oge mere 1000 perak nya. Atawa kakara oge bebersih di pasantren malikot geus. Ah. Ruhlah. Padahal ini pibekeleur ke akhirat itu. Pibekeleur ke akhirat. Jadi kudu ulah dititah kene. Aya sampah saeutik teh sosowe awur-awur gitu. Aya loba pigaweus. Loba pigaweus. Mohon ingat-ingat dah tilu ya. Ulah katungkul kecuali go tilu. Tapi ingat lima asin nah teh harus sesuai dengan syariat Islam. Sesuai nu anu kamari disebutkan bahwa diantawis definisi Islam teh adalah agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li sa'adatil basyari fi ma'asyihim wa ma'ahihim. Eta. Jadi keur ngabahagiakeun manusia dunia akhirat. Jadi atuh di dunia kudu bahagia, kudu. Carana kumaha? Cekel agama Islam. Itu. Tapi ngajina ulah tauhid wungkul. Kudu pikih oge muamalahna kudu. Sablamun aya ngankur ngaji tauhid wungkul. Wah. Kurnaun sih bu corona, dahulu corona ke pae, nya pasti ke pae. Dari nu maut naban, wa majitun bi umrihi man yuktal. Lain bu corona ai pae, ngan asbabul adiyah. Tetapi hampir semua pekerjaan Allah itu melalui asbab. Balikan deui wengke karena wahdaniyat bil af'al. Wahdaniyat bil af'al itu meniadakan kam-kam anu lima teh. Hartosna tidak ada pekerjaan yang bisa mempengaruhi dengan sendirinya kecuali pekerjaan Allah. Ta eta ku ditekankeun dina hate teh. Itu harus ditekankan. Kudu dicekel ka mana oge bahwa apapun yang terjadi itu adalah rekayasa pekerjaan Allah. Eta kudu dicekel. Di mana oge hirup pasti tidak semata-mata Allah menakdirkan sesuatu tanpa hikmah. Itu harus diimani. Ngan kadang-kadang terakali, kadang-kadang tidak terakali. Anu paling penting
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berjuang sekuat tenaga itu untuk membahagiakan umatnya dunia akhirat. Maka wajar atu orang sebagai umatnya sapoe sapeuting malah 1000 kali maca selawat ka Nabi. Atau 100 kali gitu. Dan tekudu banyak Allahumma salli ala Muhammad. Dari seorang ulama menyatakan lamun urang maca selawat bayangkeun wajah Nabi. Karena sifat-sifatnya ban Nabi teh kieu rambutna kieu anu. Anu pasti upami urang terus mengemukakan sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wah pasti bakal sono we kamantenan. Ku sabab sono pasti bakal loba nyebutkeunan. Man kasura hubbuhu kasura dikru. Orang yang sangat cintanya pasti akan banyak menyebutkan. Arek makan ingat. Ya. Arek modal oge. Okay. Atau keur modal oge okay, gitu. Mu'natin limasin kiyamin bi amri kifayatihi wa saunita wa sauni menjaga. Oh ngajaga karena kecukupan teh atuh harus ada. Itu kudu dijaga. Termasuk ngajaga kehormatan diri bang wajib. Lamun aya anu nonyok teh ulah sok lah teu geuleuh urang. Ek sabar. Gelo nu kitu. Ulah gitu. Termasuk menjaga kelejatan dina hirup. Kelejatan dina hirup termasuk salat. Urang mah salat teh masih keneh perasaan kewajiban, Bang. Tapi lamun urang geus perasaan bahwa sholat itu suatu keharusan keur diri sabab rek bertemu dengan Allah bakal ngareuna sholat. Bakal ngareuna cenah urang ge lah lamun sholat tarawih kudu gancang teh. Lamun aya we telat saeutik wah akur jeung sholat atuh ieu mah. Gitu kenehnya, gitu keneh. Padahal sholat itu, pelaksanaan sholat itu artinya kita ngobrol dengan Allah, kita bertemu dengan Allah. Terutama 2/3 dina peuting Allah lungsur ban ka langit bumi. Naon anu dipenta ku urang anu urang ngadoa pasti diijabah ku Allah. Segala yang dipinta dibikeun ka Allah. Ku Allah. Lamun urang istighfar pasti Allah ngahampura. Tuh. Tanya teh anu kurang tauhid mah lain mikirkeun carana urang ibadah. Kumaha nya Allah turunna ka langit. Gitu. Nanyakeun anak. Ayeuna geus arapal mah masalah kaifiyahna. Anu dimaksud yanzil itu maklum. Praktek untuk Allah turunna majhul, masih sama. Duka kumaha turunna? Ngan yakin Allah mendekati dina 2/3 malam teh. Sok atuh 2/3 malam teh ulah kalah gapleh. Ulah kalah main game online ya. Ai geus main game online mah da geus poho waktu atuh. Nyaho-nyaho subuh. Tangke bakal hanya kalah teh tanggal 1 Sawal. Batur memeraih itkun minannar. Ai urang teu kacatet ku Allah. Gitu.
Doana naon? Eta we anu saurang Rasulullah kasih di Aisyah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu an. Lain senengan kurma tadi hampura nya bungkul. Itu kuncinya. Lamun geus dihampura ku Allah dosa-dosana pasti bakal ngagolontor naon dipentak ku urang ka Allah. Dan nu ngahalangan teh perbuatan apa? Dosa. Nu ngahalangan. Mohon soklah setik-setik we nu inti nama murunan sing ayah semangat ayana 10 akhir Ramadan anu iya bisi tahun kamari urang teka catet ku Allah nu dibebaskan tina seneu neraka sugan tahun iya bisi tahun harap urang maot gitu teka bagaya bisi teka bagaya sing-sing naon kada demes gitulah, kada demes. Tenanglah sing syukur maca Allahumma innaka afuun tuhibbul afa fa'fu'an. Dengan diawali kesadaran bahwa saya ini penuh dengan dosa. Nu karasa, nu teu karasa.